Ente ke Mesir ka ditu make duit riba, pinter, pinter lah. Ente ka Turki ka ditu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter, pinter lah. Pinter. Ente ka Saudi Arabia, ka Mekah, ka Madinah, ka Maroko neangan ilmu make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae ge untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orenganan. Ih, cek saha hese. Sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pemerintah, pinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter, tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa.